urang ge teu saeutik pejabat mentalna miskin. Geus gajina gede masih kena hahakan duit rakyat. Miskin. DPR gajina gede masih kena ngahakan dana konstituen. Miskin. Mental miskin. Namprak. Moal aya DPR ti Demokrat tuh aya di dieu mah moal. Ieu mah nyaritakeun di ditu dibelah ditu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sekedap tukang son punten kontrolna diangkat. Kontrol make R kontrol. Ya kontrolna diangkat, tukang son kontrolna diangkat. Sekali di acan taekeun deui seutik copong koret cek bocah mat mah kontrolna taekeun deui seutik sok we can ngahiung mah. Nah tos tah ayeuna dikurangan ehona tong dipake polos tong make eho make pulpen we nanda tangan mah yo tong make eho ya tong make polos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan nu ngajawab salam sing paranyang yuswa, sing lalancar usaha, sing kabayar sametan, sing lalancar ngalupas ke nyawa. Amin gitu. Hayang nyangket gitu nyawana. Bismillah, alhamdulillah, wabillah, wabifadlillah, wa ilallah, wa alallah, wa bisyafaati rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffa. Alladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffa ka'annahum bunyan Sadaqallahul azim. Bu Camat ngahormat ipi hormat sareng caroge nuran cage Pak Kapolsek nu teu pasek Padan Ramil anu adil Pak Kades anu beres Pak Lurah nulangkeun gawe sawah ka rakyat loba sedekah. Mun urang kuningan mah nyebutna Pak Kuwu anu ngaku. Pak RW nu teu pati resep ka awewe. Pak RT nu perlente ngaping rakyat sing taliti da goreng-goreng ge anjeun teh wakil Jokowi. Ripuh-ripuh nama RT nu digerebek panggelarna digerawan RT pada RT mah teu milu HS di eta awewe naon-naon laporan ka RT teu jam 1 jam 2 ai gaji pangleutikna riuhan daraek jadi RT. Khusus para ulama zu'ama pamimpin agama nu kusimkuring ditaati fatwa-fatwana Karang Taruna Nusarbaguna, mudah-mudahan jadi ornamen bangsa Nusampurna, kaharep jadi generasi Robbi-Robbiyah. Sabab kuring mah geus karolot sakedeung deui ge buah isukan pageto ai nyawa mata apal buah ibu ti heula uing paneurinya
Derek dibalikeun menang atuh uing paneri ibu ti heula. Lamun kurang bisa tukangan kurang ninggalkeun turunan lemah, kabayang kumaha nasib Jambar. Matak Allah ngawanti-wanti ka urang. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kudu sieun urang Jambar ninggalkeun di satukangan anjeun turunan anu lemah fisikna, lemah pesakna, lemah paseukna. Mata keur ningkatkeun fisik bener ceuk ku camat jieun lapang futsal, lapang bola ayakeun meh teu malolor wae budak ngora ke leuleus awakna. Fisikna kudu kuat, kudu diolah ragana, olahraga perlu sarana. Mata lapang bulu tangkis ayakeun, lapang futsal ayakeun, kolam renang ayakeun, lapang bola ayakeun. Semangat membina fisik. Pesakna keun, urus usahana, udah ngora ajarkeun entrepreneurshipna. Dengan sakadar jadi mental bangsa-bangsa peminta, tapi harus jadi mental muhajirin. Pada teh hijrah. Muhajirin teh pindah hijrah nuturkeun Rasul ka Madinah. Ninggalkeun hartana li jelema-jelema miskin. Abu Bakar Siddiq saudagar kaya demi iman ninggalkeun kabeh hartana. Datang ke Madinah disebut muhajirin. Urang Madinah kadatangan tamu hiji atuh teh ngiribukeun tamu ngabring. Lamun teu make iman narimana kadatangan anak bakal ngerasa diribukeun. Tapi ku sabab ku Abu Rasul disebut Ansor, dengan mulia diangkat urang Madinah ngaranna jadi Ansor. Kumar Rasul bahu-membahu muhajirin jeung Ansor. Kaum Ansor merek pertolongan ka muhajirin, punya kepercayaan, diajak dibina. Sabab lamun Rasul dituturkeun ku kaum muhajirin ninggalkeun hartana terus sangsara di Madinahna, maka bisa jadi sebagian dari muhajirin ngerasa rugi nuturkeun Rasul. Makanya dibina mental peminta-minta, tapi mental yang ingin berubah. Akhirnya muhajirin juga jadi saudagar-saudagar kaya di Madinah. Gitu. Jadi bangsa urang teh nanti bangsa nu mentalna mental jelema miskin. Nu beunghar ge ngadak-ngadak ngaku miskin. Sok tempo BL teh panihakan lain bagianna lagi. Banyak nu beunghar narima BL teh. Namun nu beunghar narima BL teh kuduna datang ka lurah, datang ke RW, datang ke RT, datang ke lurah pok nyarita. Palurah abdi ngamaklum bapak capek gawe ngadata jelema kuat pasti aya salah nada jelema. Mungkin bapaknya salah ngadata, abdi mah teu kudu menang BLT, boga motor 2, nu hiji diojekkeun, nu hiji ku abdi, setoran sampai 100.000, abdi ge menang 100, 200.000 mah abdi menang sapoe, imah abdi gedong, abdi mah teu pantes menang BLT. Jika nalin bagian abdi BLT mah, bagian tatangga abdi cerici, Rana geus 14 tahun, anak Arya 8, nu hiji kutil, nu hiji bisul, nu hiji buduk, nu hiji bele, nu hiji cacingeun, karunya, mangga ieu BLT sanes bagian abdi. Pasikeun tuma icing teu bagian lepat ngadata palurah teh. Aya nu kitu di Jambar. Eueuh. Jadi mun ditarima masih lain hak sia ge dihakannya. Nah eta teh mental jelema-jelema miskin begitu. Dayeuna teh di urang ge teu saeutik pejabat mentalna miskin. Geus gajihna gede masih keneh hahakan duit rakyat. Miskin. DPR gajinya gede masih kene ngahakan dana konstituen. Miskin. Mental miskin. Namprak. Moal ai DPR ti Demokrat tuh ai di dieu mah moal. Ieu mah nyaritakeun di ditu di belah ditu. Gaji geus gede masih kene ngahakan hak rakyat. Mental miskin. Makanya belajar dari hijrah Rasulullah teu poin we gajina. Rasul mawa bareng jeung kaum muhajirin. Kaum muhajirin ninggalkeun hartana, nu beunghar sangsara da ditinggalkeun kabeh hartana hanya demi keimanan. Faman kana hijratuhu ila dunya
wa hijratuhu ila dunya aw imratu yang kedua aya nu hijrah karena dunya jeung kana awewe nya kadinya tapi kumaha ieu mah hijrahna karena iman ditinggalkeun kabeh hartana demi iman tapi datang ka ditu mentalna tidak mental miskin dia jadi muhajirin yang ingin merubah kehidupannya bangkit survive move on cek bahasa budak ayeuna mah move on begitu mental miskin legitkeun ti budak ngora makana fisikna kuatan pesakna pageuhan ti ayeuna mentalna benerkeun mental orang-orang kaya anak muda harus punya dream book setiap hari bikin dream book di dalam di kamar kita anak-anak kecil yang sekolah bikin dream book saya dari dulu suka bikin dream book jadi kalau hari ini saya begini karena ini impian saya dari dulu sejak SD saya punya dream book saya tulis di buku jadi dosen jadi kalau ada yang nanya Pak Jujun jadi dosen IAIN UIN Universitas Islam Negeri Pak Jujun jadi dosen UIN sejak kapan saya jawab sejak SD kelas 2 orang nanya sing bener karena dream book saya tulis sejak SD kelas 2 idil fatah hasba fi qalbihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi' anak muda itu harus menggantungkan cita-cita setinggi langit bukan setinggi langit tapi setinggi langit kalau manusia tidak punya cita-cita tinggi lam yantafi' dijamin dia tidak akan bermanfaat hidupnya ini sudah diteliti di Amerika ada seorang meneliti 3 orang ditanya kamu mau jadi apa kalau gede saya mau jadi politikus kamu mau jadi pengusaha kamu kumang kewe wingman 20 tahun kemudian si peneliti itu membuktikannya anu tadina cita-cita teh ditanya 20 tahun yang lalu manehna hayang cita-cita jadi politikus betul dia jadi senator di Amerika Serikat ketika satu lagi ditanya pada 20 tahun yang lalu begitu dicek bener dia jadi pengusaha tapi anu ngajawab kumang kewek teh jadi nanaon ini semangat makanya hati-hati dengan ungkapan karena ungkapan akan jadi pikiran hati-hati dengan pikiran akan jadi tindakan makanya sekarang untuk anak-anak saja ada teori baru ucamat namanya hypnoparenting apa hypnoparenting orang tua menghipnotis anaknya menjelang tidur membisikkan kata-kata yang baik untuk menyemaki anaknya jadi budak teh mulai sarte pepene pun kalau orang mah bala geus ngalakukeun teh anak king jibat awaking bari diusapan ayeuna disebutna hypnoparenting budak kerala nyepan teh kamu akan jadi orang hebat kamu bisa jadi orang hebat ditanamkan itu sehingga anak mimpinya nanti disertai dengan doa ibunya karena dihipnotis oleh bahasa-bahasa baik dari ibunya pada ini nama lain siapa bodoh ke budak siapa bengal anak yang lima bodoh-bodoh teuing palingan anak siapa bertahan 2 tahun teu naik-naik di kelas 2 we coba basa-basi nyarita langsung we teduh poin lah ya soalnya tadi kan mentana tadi mudah-mudahan memotivasi bisa memotivasi wingah naiknya langsung memotivasi jadi fisik pesak mentalna leungitkeun mental miskin turutan kaum muhajirin hijrah peringatan tahun baru Islam tadi ketua panitia nyarita hijrah bukan hanya hijrah lahiriah tapi hijrah qalbiyah kayak terakhir tak orang bahas eta mah ngaji kolot sama hijrah qalbiyah orang ngaji budak murah lah ya fisikna pesakna nah kan terakhir nama pasek lah hijrah qalbiyah fisik pesak nah sababna sebab sesuai yang cita-cita bangsa Indonesia kira coba orang lagu lah Indonesia Raya kabeh padi pantas nu aya kenapa muda laguna Indonesia Raya coba orang ngaji Indonesia Raya we kebenaran kan pilkades segala rupa geus urusan pilkades mah beres kabeh nu eleh nu menang nu aya nu terpilih kitu ceuk pawabuk bieu pawabuk Pak Kapolres sudah sepakat tidak ada yang kalah tidak ada yang menang yang ada adalah yang terpilih jadi artinya yang tidak terpilih bukan kalah tetapi nasib nanti Allah san aya tampuk pimpinan lamun bener jalma iman teu kudu aral teu kudu ngamak lamun ngamak berarti teu iman karena takdir wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biadikal khair aya kakuasaan mah kabeh aya di tangan Gusti lamun niat kajambar erek alus nu meunang tong jumawa nu eleh ulah nyeri hate untung nyeri mun ateul hate kumaha ngadaroanan nu meunang lakukan amanah rakyat anu eleh sumbangkan pemikiran pada yang terpilih katakan pada dia terima kasih selamat congratulations Anda menang
Anda terpilih, saya tidak terpilih, tidak apa-apa, tapi saya ingin sumbang saran untuk kemajuan desa Jambar. Luar biasa kalau begitu. Lamun kitu mah bakal sesuai dengan ayat Allah nu tadi, innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffa. Eta teh ayat. Innallaha sayna Allah yuhibbu, mencintai alladzina, orang-orang yuqatiluna yang berjuang fi sabilihi, di jalan Allah, shaffan, dengan merapatkan barisan. Jadi elewan menang tadi, yang terpilih jangan jumawa, yang tidak terpilih sumbangkan saran kalau ingin disebut oleh Allah yang dicintai Allah. Masyarakat atau berlegug menjadi lurahna batur sia lupa siana belegug hirup ke bangsa orang mah gara roblokna teh kitu tah. Menjadi presidenna Jokowi itu ributna orang Kuningan. Da paeh mah mau dikubur ku Jokowi sia teh. Amarna ku tatangga harapan imah. Dia berlegugna bangsa orang teh. Jokowi Prabowo, Jokowi Prabowo, ya masang long, enon masang baligo badak Jokowi, tatangana heureum Prabowo. Pasenengke padeng Jokowi Prabowo kapilih Jokowi cenah candakan ka Jambar, banyahoun kasiagan masangna. Jokowi jeung Prabowo dahar deui bareng mana jeung tatangga ribut. Aya ku telat seteh hirup. Aduh ampun, eta mah katotoyo hirup teh. Uing teu milih Jokowi, mesin uing babaturan Buce, babaturan Pak Aceh Purnama, Pak Wabub, Pak Bupati. Aing teu milih Jokowi, aing mah Prabowo. Dan saya ngomong berani sampai sekarang karena bagi saya demokrasi itu harus terbuka. Ulah api-api milih Jokowi padahal kita munafik. Jokowi akan lebih suka pada saya yang jujur daripada orang-orang yang menjilat. Saya mah jujur, tuh milih Jokowi, milih Prabowo saya mah. Tapi sebagai bangsa yang baik, ketika Jokowi menang ya kita tunduk pada konstitusi. Saya sumbangkan doa saya untuk Jokowi, kan halus. Lain kudu ribut. Gogorowokan ngeritik Jokowi di Kuningan, Jokowi kersane di Jakarta, aing gogorowokan di dia. Kan nyeri-nyeri hati aing. Oh hartina mun panggil jeung Jokowi tarek diomongkan. Jokowi baheula Jokowi sok blusukan, ayeuna tara katingali ka mana? Baheula Jokowi turun kana gorong-gorong memeh jadi presiden, ayeuna iraha ka gorong-gorong deui. Uing mun panggil rek ngomong. Tadi dia mah percuma ngomongna, da teueuh Jokowi na. Tapi da jujur mah boro-boro itu kamari jujur dipanggil Jokowi, nolak. Jadi reret-reret acan aing kamari dipanggil Jokowi. Oh sababna dalin Jokowi uing mah. Uing mah jujun-jun ae di kuno dipanggil Jokowi. Uing kan ke lempang gitu. Aya nu manggil Jokowi, Jokowinya lempang we. Saya malih Jokowi. Kamu jujun direret. Sebagai bangsa yang baik enggak usah ribut. Pak Jokowi menang, kita doakan. Di luar kelemahan, kelebihannya, kelemahannya, kabeh jelema ge boga kelemahan. Bangsa Indonesia bangsa nu rieun, sakabeh salah. Dari kumaha? Da baheula jelema dipuji, geus digogoreng, pan karakter bangsa urang mah kitu baca, Pak Wakil. Soekarno geus turun digogoreng. Baheula mah pan dipuji. Ayeuna geus mimiti dia diangkat. Soeharto kerjanya dipuji turun, pika ajengan-ajengan ngagogoreng. Kita gantung Soeharto, gogorokanna di Kuningan. Soeharto bersare baheula, gogorokan di Kuningan di tangga gantung nganaonan cepet jadi gergerong. Soeharto ganti ku Habibie, dipuji Habibie awalna, tungtungna goreng deui. Diganti ku Gus Dur, dipuji awalna, tungtungna digogorengkeun. Diganti teh ku Mega, Mega teh dipuji, tungtungna teh digorengkeun deui wae. Ganti ku SBY, dipuji, turun digorengkeun deui wae. Naik Jokowi, boro-boro geus turun acan ge digoreng. Jadi orang meriweuh bangsa teh resep ningali kagorengan. Sakali-kali ningali kehalusan atuh kabatur. Ibarat jelema tumpak kuda, bapana tumpak, anakna nuntun ngaliwat ka Jambar, teu urang Jambar jarding bibir. Dasar bapak gelo. Dari anak kita nuntun manehna naik. Teu karunyaun ka budaknya.
si bapak nak kejang, bapak dicarekan si kurang jamar, mana naik ah, bapak nuntun, anak naik, ngaliwat deh ke jamar, jeding deh orang jamar, dasar budak blow on, hari bapak kita nuntun, mana aja culang siap ya. Alah jam salah deh wae. Bapak naik orang tua teh kan kuduan sakudan asup ah. Gambaran aman mereka ngaliwat, rasan bakal bener, jepit deh wae orang dia. Dasar manusia tidak punya pri kekudaan. Nyaho kuda teh leutik kuda kuningan, hayo ditekan kuduaan. Salah dewe cenah turun tak dua dana tuntun dituntun kuda kuduaan. Ngaliwati ka jambar asarek bener jebi deui wae urang jambar. Dasar manusia tolong nyaho kuda teh tumpakadeun hayo ditaruntun. Nu alus goreng. Matak capek nyamingin bangsa jika karier. Untung jambar mah itu sebut sama luar biasa. Tadinya saya mendatangkan brimob karena katanya rawan, ternyata aman, damai. Cekurang jambar, kecele. Goreng sangka daing mah balagur. Aduh, tapi kalau datang brimob berarti geus dianggap goreng sama deh. Makanya tolak kagorengan ku kehadian. Buktikan jambar tuh bisa mampu lebih baik daripada yang lain. Sebab dia kurang jambar gara-gara pilkades pas sehat, batur mah ngeprokan. Duh, bareng saya maju gitu. Lamun jambar ngahiji maju, karang tarunana maju, segala rupana maju, pembangunana maju, adedena tersab habis, ketua dewana perhatian ka dieu, beuki maju pembangunan, batur teh sirik. Ya lo jambar buat kang melambung gitu kemajuan anak 2 kali lipat batan urang duh iraha urang juga jambar gitu batur teh pintonkeun kahadean dihareupeun batu lain kabututan kagorengan wae. Lamun aya nu sok gelut di jambar ulah gelut jeung urang jambar ini ka Jakarta daftar milu gelut di naring menang duit terkenal sia teh gara-gara main bal tarkam ribut gor gelut bari gelut teh bener teh kerbuk teh bisa aja bisa. Budak ayeuna pas sorot-sorotna digedekeun gelutna mah hayang dipisah. Mun real barudak pamuda diresep memotoran, tong memotoran di dieu percuma jekuk nabrak modal riweuh. Siga si Valentino Rossi, murek digesek ke si Marquez dia mah dikitukeun sadik dak juga. Aing mah gaul segala nyaho gitu. Jadi trek-trekan di Kuningan hartina hayang kapake ku awewe nah awewe di Kuningan paling ge matre lolobana lah anger we moal gaya kumu motoran menta pulsa sia kan boga duit awewe di Kuningan ge sarua bening maneh ngetrek di Centul, ngetrek miluan di tempat resmi terkenal menang piala, menang hadiah, cilaka menang asuransi gitu atuh. Jadi proporsional jadi pemuda teh. Sebab pun pemuda ayeuna rada palalahur bangsa bisa rapuh gara-gara orientasinya tidak benar dari awal, dream booknya teu eceuk. Mata kudu dream book buku impian cek uing tadi. Jadi kuring mah beulah nulis ayeuna uing ka budak kitu sareng anak uing nu kahiji kitu. Cek uing bikin dream book, betul. Dari SD dia tulis AA mau jadi dokter, asupkeun ka Gontor begitu SMPT. Sabulan dia telepon, ya datang ke sini, datang uing ka Gontor. Kenapa? AA minta balik. Kenapa? AA minta balik. Kenapa? AA mah tidak mau jadi kiai kan? Ayah kan tahu dream book AA jadi dokter. Kalau ayah mau nyetak AA jadi kiai seperti AA, ayah seperti ayah nggak bisa. Karena cita-cita bukan jadi kiai, AA mau jadi dokter. Panggil kue ke penginapan bawa hotel alus di Ponorogo mah bawa kue izin heula ke pengurus pesantren. Betul kamu mau jadi dokter? Betul. Yakin? Konsekuen. Ribu kamu? Iya. Tanggung jawab. Terus akhirnya jadi dokter. Begitu. Karena bikin ribu anak bukat gue akhirnya di Gontor deh wae. Kamu mau jadi apa? Saya mau ke Australia. Mau apa? Mau jadi advokat, mau jadi advokat, tapi advokat yang ngurusin urusan luar negeri. Oke, didukung, semua dipilih. Mau awewe, saya mau jadi hafidhah. Di ayana SD kene geus katalar juz amma, terus diasupkeun ka hafizul Quran. Begitu, dream booknya dipakai.
memang orientasinya jelas nih, cuma kewe mah doa masa depan wallahu alam. Tidak pakai dream book gitu ya. Jadi guys, urang ngalagu heula kabeh lah. Urang ngomong tentang bangsa, urang ngalagu heula saeutik. Laguna Indonesia Raya. Ya, guys, lurah mah pokoknya aman, lurah mah aman. Setuju aman? Kok nama tadi prinsipna mah nu jadi lurah nasi eta, nu pasana sia, rugi sedeng. Geus eureun. Keun we, lamun calon jeung calon ribut kumadinya paling tiluan ributna. Ieu mah upamana masyarakat nonton eraeun geura. Masyarakat milu ribut hayo siga meunang naon we sih. Bangsa urang mah kitu baru lagu bae dikubur teh ku tatangga. Mau dikubur ku Prabowo, mau dikubur ku Jokowi. Akhirnya ku tatangga. Bener teh. Insyaallah beres urang dia. Setuju? Islah sadayana islah. Tidak ada lagi jambar pendukung A, jambar program, jambar warga yang bersatu padu memikul tanggung jawab untuk sama-sama sumbangsih terhadap kemajuan desa Jambar. Karena boleh tidak keluar di Indonesia ya. Ayo, hiduplah Indonesia Raya Dua Indonesia. Satu dua di sanalah aku berdiri jadi pandu hidupku. Satu dua Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Dua hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah. Nggak sepertinya, Pak Jujur pulang dong. Jangan menghentikan lagu kebangsaan di tengah lah. Gandeng beribu. Kan beda, lu penting mengesina kurang kali. Al-Quran di lagu Sunda kemenang. Di lagam Jawa kemenang. Indonesia yang ulun ke dunia kemenang. Kamari ayah dengan lagu Quran di lagam Jawa kemenang. Mengayakan aja kan pemerintah resmi di gedung negara. Peringatan Isra Mi'raj. Lagu Indonesia pembacaan surat Quran akan bawakan dengan langgam Jawa. Mengayakan. Makanya lagu Indonesia itu menang di tengah-tengah. Bari niat negara mesek ke Sina. Kita kuingnya memikirkan kemah lagu Indonesia Raya diganti ku Babu Hidung menang tuh. Depan Quran itu menang di lagam Jawa kan. Indonesia Raya menang berlagu Babu Hidung kan. Menyanyikan lagu Indonesia Raya. Dan maka masakan dia sudah maka akan dibawakan dengan langgam Babu Hidung. Indonesia Raya. Tanah airku, tanah tumpah darahku Indonesia. Menang tuh kira-kira gitu-gitu. Tak Quran keling di lagam Jawa kan menang. Punya Indonesia itu menang. Adan baik di lagam Simalang kamakan menang tuh. Ayo salah. Nyala falah menang gitu. Tapi itu menang ilang Al-Quran menang di lagam Jawa kan. Terus di mama naik diganti atau lagu Manuk Dadali menang. Iya karena kudu, iya karena stai menang. Jadi kata lagi Quran bisa di lagam Jawa. Jadi lamun kitu teu menang, nya atulah gagabah Qurannya ulah di lagam Jawa keun atulah. Iqra'ul Quran biluhunil Arab. Make lahan Arab we, dangeuna bahasa Arab, nya meureun ku logat Arab geuna. Ari baju nu teu dititah narungkan urang Arab, ari Quran dititah ku luhunil Arab, malah dijawakeun, teu kan arti. Waya panitangna teh dilaksanakeun, ego panitangna didaftar gawe. Urang kuningan make jubah, hayang juga urang Arab, urang Arab aja rantung kana set, marancung make jubah keren. Mana pendek pakai jubah. Tapi ikutin aing di bangunnya seperti halus. Kenapa jujur atau pakai jubah aing tiris?
baju ke sopan poe dekuan pakai baju biasa mah tara make jubah apa wabu ge aneh dan pakai jubah sana jeung akal aya nama tiris jadi muhim mah baju fungsional proporsional gitu panghoyong siga Nabi Muhammad aus ngan Nabi Muhammad ngamuan jubah bagi orang Arab budaya Arab kitu lamun Nabi lah hidup kaulan make batik ini tasari aja kita ngerti resep jubah pakai jubah kan ulah ngago goreng udah di jubah itu maksudnya resep pakai jangot kan ulah ngago goreng utara di jangot itu kan resep pakai udang sok kan ulah ngago goreng utara di udang lu tadi teh ulah silih salah di asain bener batu salah salah we batu nu salah teh urang bener mu maneh terus Allah bener na gejenan maneh pangeran na gejenan maneh tiga eta mah sabab bener na ceuk maneh batu salah maneh bener gaya tungtungna parbut bener na leungit teh ka mana nu aya masalah we bener teh jelema parbut bener mah sok salah mun jelema parbut salah sok balenger mending parbut salah daripada parbut bener ini pelebaran parbut salah mah balalan kamari solongkrong adina kalanceng ka ece hampura abdinya lo masalah ka ece lain maneh lo ece ka maneh lo masalah mah hampura abdi ka ece abdi ece orang-orang gua bari careurik sini subuhan kolotong bigil nastar bigil remeh ngentep kaluar radinang remeh ngentep raja masih rangkul bari careurik sabab si ece ngaku salah si adi ngaku salah duana ngaku salah bener nah sebabnya yang tatangga ribut dari dapur bener iya ngaku bener tatangga aku bener kan ribut pas aing balalan saralah beda kunut kata sholat pina pasti dia mah tara kunut aing balan aing pina kan gitu itu balan aing mah baru tak bener kayak gitu aing teh mau yang tatangga mah sholat aja malin hari mah penting culudok tinggal inggal pas aing rek beneran malah jadi salah ada yang penting ya lebih kan ribut. Bapak apa jahil? Apa mana jahil jeung nagreg? Wing rek nyontokeun ana ya. Dia nggak tanyakan di mana Pak? Nya aya jelema gelut parbut nagreg gitu, wing rek nyaritakeun gitu. Kira kudu apa nagreg lah, nagreg we nya. Gelut parbut nagreg bubak, wah, wing pisah wing. Kurang siap dulu, sebawa aku jujur, mainnya nagreg tanyakan, nagreg pakudunan, tanyakan siapa? Kudunan tanyakan, nagreg lu, kalau siapa curiga, ada siapa orang mana? Orang Bandung, mana? Orang Garut, apa ini? Paling kan ikut tanyakan, dah orang Garut, dan nagreg sama orang Garut, tanyakan, nagreg sama orang Bandung, apa kudunan? Menyebut tanyakan benar, kudunan benar, lu salah mana? Gelut parbut nagreg. Nanti Islam teh kata dibentur-benturkan gitu bu Yahudi Nasrani teh si iya ngaku benar si iya salah gerut ceramah di dia ngagoreng kelompok itu sama itu ngagoreng kelompok jadi lihat tuk nak kafir keprokeun jadi adukeun ku aing masukin saya RT 2 bari bingung teu ya terus eta mah gambaran we mudah-mudahan jadi ilmu jadi perenungan ya abi mah nyaritana saka inget teh. Jadi jujur mah ceramahna ka wabuk saka inget. Nu inget we. Nu teh inget lah ngomong naon nu teh. Nah, jadi tadi lagu dikitukeun ngeureun dirinya karena ada dua kalimat yang ingin saya bahas di sini. Nanti urang hubungkeun jeung kaum baru hubungkeun jeung pemuda hubungkeun jeung eta udah ditinggali teh itu naon acarana itu syukuran beres pemilihan kepala desa sukses tanpa ekses gitu kan dan syukuran salah satu calon pemenang lain syukuran masyarakat sadesa Jambar bahwa kepala desa lancar gitu nuka dua kita syukuran memperingati tahun baru nuka tilu kita syukuran garang karang taruna pemuda pemateng cek aing teh tilu kali ngonah atuh teh pilih mudah-mudahan biasa memban amanat anu saya kamu tidak terpilih sumbangkan pemikirannya pada yang terpilih insya Allah akan jadi kebaikan berlipat dibanding anjeun ngajabat karuhan menang kahadian mending nyumbangkeun saran jeung pikiran bakal berlipat-lipat kebaikan ke masyarakat selamat punya kadis terpilih bangun Jambar
insya Allah jambar hari esok lebih elok, lusa lebih cerah, masa mendatang lebih cemerlang di bawah naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cicing heula can ngadoa. Kebiasaan saya ngaji ke can ngadoa geus gelisah bare dokter ku aing ini can ngadoa. Di datar tetap nikah dalam ping di bedituna mun uing jadi tanah kasar lah geunda uing mah kitu bedituna bawa di cuma kasar nih ngomong balik do kelo curi ket bae da uing mah makhluk kasar kalau uing makhluk halus bae datang dina ka dia uing makhluk kasar ngomong na kasar hampura mun amis anggap madu pahit anggap jamu amin daun mana daun saga katuruan daun awit aina sudah jaga jujur dari biasa kepanggil jeung kurang dia buah duku, buah durian, buah rambutan, buah pisitan, eta mah sisiniran dan buahan. Yo urang doa heula. Allahumma shalli wa sallim amin. Allahumma alla nufarriq jam'ana hadza illa bi dhanbin maghfur wa sa'yin mashkur wa 'amalin shalihin mabrur wa tijaratin lan tabur wa khairana fi jami'il umur. Ya Aziz ya Ghafur ya Rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullul kulli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Demikian buletin malam kali ini, saya Jeremy Kevin. Mengucapkan terima kasih. Sampai berjumpa setiap akhir bulan di sini. Alhamdulillah akhir bulannya nyetel TV mah. Untuk Sabtu per minggu. Bulan aing nama tanggal 28 per minggu di anyar secara langsung. Terima kasih, mudah-mudahan baju tiba, salam supra. Dadah, goodbye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.